tireng-ringan mana kan? Iya teh abi tireng-rengan seni calung Gumede. Oh. Acara naon Kang? Iya teh acara dina memperingati resepsi kemerdekaan Republik Indonesia anu ke-78 di kawasan Kamasan Banjaran. Harsan gue starna bintang tamunya ya Kang Haji Yanjak nika. Leres. Lamana Kang sportos kumaha sosok Kang Haji Yanjak nika? Pokoknya mah idola pisan lah. Sosok Panutan. Kanggo urang sadayana gitu. Panutan seni Sunda. Kumaha ye? Ieu mah aranom keneh. Memperdalam karena kesenian calung sportos kumaha kan? Terus mendalami ya. Abi alhamdulillah tos lami. Aya kana? Aya kana 2 mingguan. Jadi kelantaran dia mah calon Gumede gitu tah. Jadi alhamdulillah nanti dikersakeun neme 2 minggu latihan terus aya bintang tamu Gitu. Kebanggaan. Eta bisa. Kebanggaan pisan. Itu kabar kumaha nama? Duh kabar kumaha tah. Mudah-mudahan sukses ya Kang. Amin hatur nuhun. Kanggo lingkup seni Sunda Gumede calung. Calung ya. Amin. Hatur nuhun. Suasana orang Kamasan. Merdeka! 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 Ngajawab paling dia sakedik berarti anu ngajawab kalaun udunana kan sakedik. Itu sadayana walatra ya. Oke, alhamdulillah hidup alamin. Sembir kira-kira keluarga besar Gumede. Alhamdulillah baratus biasa. Ngalungguhan kampung Alumna Dasona keluarga warga masyarakat anu aya di RW 4 alhamdulillah melaksanakeun dina raraga beeling negara urang sok sanaos ayeuna Septemberan ya Bu, lain Agustusan ya Bu ya. Septemberan. Tapi tetap waktulah yang menentukan Ibu ya. Kalaresan simbeureun kira-kira sadayana alhamdulillah parantos dipercanten. Ari sae mah henteu nanging ieu teh ngamumule budaya urang kalaresan di dieu mah Pak RW resepna kana calung. Tapi seni budaya calung alhamdulillah ngajantenkeun hiji koordinasi kanggo urang khususnya memperkenalkan kanggo para nonoman sadayana nu aya di kawasan bahwa seni itu adalah mempermudah tali silaturahmi Bu. Alhamdulillah ngalangkungan bangiten partisipasina urang kasumpingan salah sawios bintang tamu anu luar biasa aya Haji Yanjak tinggal tepuk tangan ala tuh ngalangkungan warga masyarakat alpukarna Bapak RW tewaka ka mana aya bintang tamu insyaallah para pelawak anu siap menghibur urang sadayana khususnya warga masyarakat anu aya di RW 04 urang sakeun hiji bubuka reng-rengan Gumede urang sakeun ada Kang Weti.
tumpang di dalam Bundaya aku nyumpet arek nuku dengan berasa tumpang centil Kecana goyang-goyang Awas ayam kecil awas saya akan telanai aku berpikiran sehat ayah usul rahasia orang bisa terpadai berbada sangat ukuran mimpi terboleh jadi pikir berapa letih kalau depan ku mimpi berjadi
Perjuangan seorang laki-laki untuk memperjuangkan nafkah keluarganya. Iki raga ngababatang di hadapan malam kita rasa jika kaya kesan kacelesan nusa estu eta jalma geus liwa ngador lunta niat nafkah keturunan jeung pamajikan jeung pamajikan dedeh teuing laki maungsa Rajapati saya pisang kamu belang asih karena dirinya karena dirinya harian saya pisang anu belang asih karena dirinya karena dirinya harian Saya
Mika Donara. Yuk. Mana tepuk tangan kamu? Haji Yayan Jantika. Kali regregan di haturan. Mangada. Di saranganku bolawat ada isang karibur orang sadaya ya para taruna kebun so kakayun adila kak Asep Kotot kak RW Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, kalian makan mau? Tapi terus bisa dia pernah kol mudah hukum udah melakukan sadayana dia para buat orang sing keras ngajung salung takol sangkan mungkluk kepro tepuk tangan satu itu lagunya kosipah lah supaya rame kosipah ya. Kurang dia mau berkosipah mau cok lagunya kosipah ayo langsung no
yang nyanyi disitakan aku mau urang tuh. La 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 la. Ulang calung mulanya dok oke calung ayat itu bojoan si bodas saingan heran kenal laki gulana ayat pilah tempat panisa pilah tempat panisa ayat kembangmu laigal mekar bapak kuku penuh daratan muridnya resep maguna anunya resep maguna pulang ke daun jauh kita bukan cinta mereka duaan pagoda dapat dunia saja obat pagoda untuk kita pada
dukaan baik mantuan masa bahagian pangolkeun manehna sangka daekeun kapui sina buruneun lamun hasil usaya ente disobah atawa beunang hadiah lamun nyamot artina ente ge bodoh kowaka pemain jago Ordenan pare boy Hari pokok kubahagia tapi cinta bulan saksina baik bisun etah tapi cinta pahlawan gerangan impang jalan hari tutur pintu panggilan mencentil ke tanah bergoyang-goyang awan hanya mama paduli tak bohong dipilih-pilih karinya isik-isik luncat karena jendela rahasia tongkar robel awas hanya mama paduli tak bohong alasan mah muare biar berkata luncat karena jendela rahasia tongkar robel awas hanya mama paduli tak bohong mekar dia tidak lupakan terkerepan jadi bakal sauyunan terpurempuk jajantung jajantung awal jadi hiji ngarungkul di rembuah kaun ricit nak manuk jeung seot nangis belit asih ngahariri oyak nadahar usikeun demam pandangan suri cekel depan bapak ilahan aku akan berganti
pangantenan Kakopakan langgeng antenan ingetan Cepeja cenah cepeja Kakopakan merendahan Cepeja cenah cepeja Kakopakan gantinaran Kui kewaca Ngahaja alek bawaka Sugan angin Wasal nepi kesoran Pangabejakeun kagungan nu basa eta Kemalena hirup bagja Hirup di tempat kumparan gaya eta lagu Pun Adi eta teh Pun Adi menjaga. Mohon. eta cenah langsung bogoh Oh siap. langsung bogoh dola-doli langsung bogoh siap sok kemana nyanyi lah
kupayna lawas kupayna kaliwatan jeung anjeun cikurai nang kawin harunan ngadakeun hukum nambahan kapaun berapa jumlahnya anu gurih cicik waras pisan pada padang untuk rasa paling toel ocor panon kulit teh kata dipisah ingin tergemilang ingin terladian kota baru kota indah panggirotan manis risi kadoana kare mingat minutan sok salegan tepi buri nama mantung hebat cacakan kegering seberang begini teh seperti alus bulan rawas saya ayam goreng teh alus saya hah anggur hidung sana kali-kali mah lagu teh goreng-gorengkeun lumayan ada orang selang-selang aja ya ketika pengenalan sekedapan untuk nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tepuk tangan adalah atau Abah Haji Jatika. Alhamdulillah harus iya. Aduh ayah kini serang. Bagian ini mah izin para AWW. Dia mah sanes kenging download tadi sebelum ada jadi bedal. Anu asli nama Yayan Jatika teh ieu. Oh. Manya Yayan Jatika pikeun kapoe kitu. Haji Yayan mah rambutna galing. Heeh. Ieu na lancip di dinya mah. Pada hadirin sadayana urang panggil Haji Yayan Jatika kana jajajajaj begitu. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ibu bapak sadayana nepangkin abdi wasta Dede Emot Subagja. Emot Subagja. Tekenging di surat kada jalmi mah. Nami ya mah. Nami. Sanes Bang Emot, Bang Emot di Emot Subagja. Upami bumi teh di kota Majalaya. Sakedengin toko surya. Pun bapak mah pada langgana. Upami aki mah Abah Sudira. Nini mama Ica. Upami pun bojo mah Nike Ardila. Oh. Meni abi kari oh. Eta teh bogohong ka mana? Ah. Nya pasti da abi marupa hade receng jadinya mau lilit di jengkol. Tadi ge ibu sareng haji nikah di duduk ieu teh pangker. Cenah mamang cenah ari eta teh cenah naon cenah bibir teh Tadi pae tinggal oh. Sapilih pada sekali deh. Oh. Kades kasih tahu sih. Ibu kades teken ieu nya teken caket teuing kamari ngabuh abi di Jakarta ka stop opat jam itu. Oh. Cak atuh pipik kudu amit, ngalam kudu bebeja ngenalkeun sareng urang ieu. Atuh mengenalkeun nami sim kuring teh nyaeta Deli. Deni anjir jika jengkol menang ngapepek. Iya aing mah Deni teh singkatan. Geus gedena resepnya nini. Diganti urang mah Usep. Oh. Naon cenah? Naon mangga? Jadi gobewe. Iya teh diganti Deni teh jadi Usep. Tah, itu Usep. Usaha CF. Usaha CF kunaon? Ibu sanes Usep, sanes Deni mah. Oding ge sami singkatan. Naon orang mah jadi. Bir beh eta. Naon bibirna langkung jebleh. Geus aing malah dimuli. Naon dimuli? Bibir nolol 5 mili. Oh, itu sok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya ibu nipit kudu amit ngalah kudu bebeja. Nyate. Assalamualaikum kudu nanon ge kudu nipit amit. Nipit kudu amit ngalah kudu bebeja aya tokoh masyarakat. Hei lain tokoh masyarakat, tokoh masyarakat. Aya tokoh agama, tokoh pemuda, tokoh pemudi. Aya ade-ade karang taruna. Iya teh dina raga putri. Putri huut para beri. Ya, Nunjung putri. naon? Eta teh singkatan putri teh. Naon? Oh seperti singkatan teh seperti TK. Naon? Taman kanak-kanak teh putri teh singkatan. Arihut? Oh singkatan. Singkatan naon? Seperti SD. Naon? Sekolah dasar. Arihut? Oh singkatan. Singkatan naon? Seperti SMA. Naon? Sekolah menengah pertama. Arihut? Singkatan. Singkatan naon? Seperti SMA. SMA naon? Arihut? Singkatan. Singkatan naon? Seperti Adi. Naon? Jelema jadi. Seperti KUD. Naon? Kopeah Udi Depre. Tapi emang mana mah pinter. Iya,
kia dia mah pinter ibu dina bahasa ulah ngahina bibir kita mah 2 tahun kopi 9 plat tuh make mas